etan yang dini cina batu nunggul kali SMP kelas 2 tos apa lagu kalakai muntang sedengkeun sareng ibu nage lahirna payun keneh kalakai muntang tah eta tah di dieu ngarasa bangga teh amang mah kamudak ngorak boga murid amang eta teh nya. Mudah-mudahan sok sadap ilmu amang saayana damang mah jami bodoh gitu panginten. Ah dadang manek nyanggap eta batu alina. Eta kokoh kana batu ali. Ban gitu. Padahal geus aya batu solokan. Tak kitu nanging hapunten nu kasun jemar hampuran di teda. Damang ayi mangga hariring oge ah tamah sore sare sore-sore we. Ai pinter mah pimanaeun teu bodo-bodo aca. Tah eta. Kitu. Tah kitu pinter mah teu bodo-bodo aca. Nya pinter. Ari dudung mah beda. Naonnya? Keur mah bodo. Teu pinter gitu. Pinter deui nya. Kumaha? Heuh sakitu-kituna. Tapi tong salah. Oh, ya. Regenerasi dadang dudung. Mohon. Amang ngarasa salut. Margi naon? Entong oge dina prak-prakan tiasana. Mohon. Nembe ngupingkeun suanten nada-nada Sunda kumikaresep oge nonoman teh. Keur jiwa seniman model amama pelaku seni tos ngerasa bangga. Alhamdulillah. Gitu. Nembe ku mikaresep hungkul oge. Nembe mikaresep gitu mahnya. Gitu. Komode mun nangap amang. Apaan kadinya? Kadinya. Komo mun ge upami nikah odang odingnya. Tosna. Iya. Tah ieu bujangan, bujangan. Bujalan. Hah? Bujalan. Adinya malah yang bujangan. Adi disebut duda ada can payu gitu. Disebut can payu udah ngasih duda. Jadi bingung. Nah, entah kena mina. Gila, ada sorangan-sorangan. Nah, tadi itu kasep dina bahasa pantun mah. Talaahun. Tapi nanging hapunten bilih yeah. Aya anu teu apal bahasa pantun. Langkung saya urang nanti interaktif patarosan. Ah, gitu. Gitu. Sapertos dina bahasa pantun mah aya bahasa kieu. Tilu nga Bandung lalaran dua dikipas di sorang tengah-tengah na jog anjog ka padaleman ingis jalan mamaruan tilu sapamulu dua sakarupa hiji eta kene eta teh pan bahasa upami dihartoskeun mah jadi kieu gubragna gumelar ka alam dunya manusa teh istuning bersih, bersih suci pangendannya saatos nincak dewasa kira-kira kelas 5 kelas 6 gaduh dosa tah bohong teh nya nah numawi ingis jalan mamaruan ari ngaran mamaruan teh anu dilebet hate teh contoh petani melak pare teh jeung jukutna nah, petani mah melak pare teh jeung jukutna jukutna sok bijil sorangan tah eta hartina kagorengan mah timbul dina hate masing-masing tah dina bahasa pantun mah piceun nu mamaruanana weningkeun gali kitu panginten tilu sapamulu dua sakarupa hiji eta kena sapamulu teh sarara sakarupa sararai kitu nya sarupi gitu. Nah, ayeuna urang contohkeun upami anu geulis artis maot. Mohon. Sareng Nini Abdi anu goreng maot. Tah kinten-kinten tos janten tangkorak sami teu. Sami. Nah, di dieu. Janten engke mah jami teh satata sarasa. Rata kitu nya. Cumuh. Teh aya perbedaanana nya mohon. Hiji eta kene nu maha tunggal. Nah, maha tunggal teh leres. Tu panginten. Numawi di dieu mah jalmi khususna keur urang Sunda mah jauhkeun tina caci maki. Lahina bahasa. Ih, ulah. Bahasa Bugis, bahasa Batak, bahasa Ambon, bahasa Madura, mari kita hormati, mari kita cintai, kita hargai. Moal pasea tah. Eta nya. Karena Indonesia mah beragam ya banyak. Gitu. Sukuna seueur ya eta. Sukuna seueur. Hartina budaya adat Maluku misalkan adat Bugis. Ku urang kudu dikieukeun tidak bisa mempon. Nya, laras pisan. Artinya urang entong memponis. Keun weh adat budaya masing-masing. Laras, laras. Jangan mengantar kehendak gitu. Iya. Pasti jadi pasea. Paseang enaknya. Laras. Da bah kapungkur sok aya cariosan ti para sepuh. Cina urang sisindiran. Aya sisindiran sareng pantun sami apa benten, Bang? Nah, upami sisindiran mah bahasa Sundana, mohon. Upami pantun mah
aya pan bahasa nasional na pantun Betawi. Pantun Betawi mohon ya. Contohna. Masak air gitu tuh. Nah. Iya. Teu mateng-mateng. Nah. Contohna kieu we nya. Mohon. Ka Bandung, ka Suramadu gitu. Balikna ka kota Subang. Cakep. Gitu. Istuning urang ngadukung ngaleut madu herbal. Genep salapan. Hate moal bingbang. Teres pisan pisan gitu. Mun pantun Sunda na mah sisindiran sisindiran eta gitu banyak. Aya oge nu dilagukeun. Kumaha nu dilagukeun teh? Dina pantun mah hasna. Janten sisindiran sareng pantun teh perbedaan bah atanapi pisami gitu. Eta teh upami sakata atanapi sadrajat mah kitu nya sami keneh gitu. Sami keneh. Cuman lebih dilemeskeun janten pantun gitu. Pantun Sunda gitu. Pantun Sunda. Sisindiran. Sisindiran saleres sama gitu. Contoh kieu. Bapak Suta, Bapak Sotei. Bapak Suta, Bapak Sotei. Alah ditiung aku lalam hante suka, hante sudi. Etah benawan cenah. Hante suka, hante sudi. Dicium ku doma anak-anak. Tak sepertos. Gitu, eta asli khas lagu Dina Pantun. Dina Pantun, gitu banyak. Tati guru amang anu ti Bandung. Gitu. Nah, upami pantun, jenis pantun Sunda sendiri gitu bah, eta berbeda-beda, tetapi memang satu gitu bah pantun Sunda mah. Ari pantun nama hiji, ngan berbeda-beda. Tapi margi guruna masing-masing kan. Mohon. Amang guru ti Bandung, okie bahasa rajahna ngaguru ti Subang, okie aya apan model tina bahasa pantunnya nu tadi teh. Ainu tadi malulurung tilu nga Bandung, lararan dua ki dikipas di sorang tengah-tengahna. Jog anjog ka padalaman ingis jalan mamaruan tilu sapamulu dua sakarupa hiji kene. Aya oge anu lulurung tilu nga Bandung, lararan dua dikipas. Lulurung tujuh nga Bandung, kadalapan ka di sorang salapan heuleut-heuleutan. Sapuluh raja bantala anak jeleng teh digubrakeun ka berag teh dibukakeun cupu manik astagina kapenak we kunu ngaliwat kunu rancagena hate dibuka kunu bujangga ana dibuka pating haleang dibuka pating daleungdang manusa pingaranganeunana hartina mohon singket nama eta mah nyarioskeun alam nyarioskeun alam pan kieu urang mah digedekeun teh ku alam di anginan di panasan gubrag we ka alam dunya dibuka dina cupu manik astagina teh wadah lamun dina rahim mah ibu penginten nah dibukakeun pating haleang dibuka pating daleungdang manusa pingaranganna kitu eta nyarioskeun dina pantun mah nyarioskeun kahirupan ti awal manusia. Nugi kagubragna kalam dunya. Nah, gitu. Janten seueur kajieun lah. Mohon. Harti hartoskeun dina pantun. Dina pantun mah. Dina pantun mah. Pantun tadi ke pantun teh janten pepatah sareng penuntung. Pepatah sareng penuntung. Samampuhna sakabisana juru pantun masing-masing. Has pantun Sukabumi kieu, pantun Bogor kieu, Subang kieu. Teu janten masalah. Hanya penyampaianana anu berbeda cara. Gitu. Sapertos bahasa Sunda kan misalnya Sunda di daerah Pakaleran mah rada benten logatna pangeran mah gitu. Ai hartosna mah sami wae pangeran sami wae. Lumantak di dieu koncina amang mah koncina amang sapribadian amang mangka ilmu amang saling menghargai, saling menghormati. Ayeuna bahasa orang Pandeglang Serang. Kasar kitu wajar. Da memang tos logatna kitu. Seperti kitu. Teu kedah nyempan urang, teu kedah ponis, kedah kieu, kedah kitu, teu kedah.
Da wajar bahasa anjeunna memang gitu. Tapi nuranina mah buating bener manehna. Iya. Daripada nu sumuhun da mah ngakulan. Tapi bingkang gitu bah. Hatena leres. Sebab cek di guru ngaji mah Gusti mah teu nganilai tina bahasana. Tah eta kaimanan hatena. Cenah ieu cek guru ngaji. Tapi da memang leres gitu bah gitu. Komo Ari Dudung mah beda penjabaranana. Cenah anu saena piceun nu awonna. Ari mun ka masjid teh nyanakan sandal nu sae bae. Eta mah ari Jumaah. Ari Jumaah. Tapi eta paribasa. Paribasa di kajadian mah moalnya cep. Masih kena boga iman. Iya. Itu pamitan mantakna. Pepeujeuh ka putra-putra Abah seni dadasaran ku agama. Iya. Sholat, sholat, sholat. Ah, sabab segala rupi anu didasaran ku agama, insya Allah moal poekeun ya banyak. Moal poekeun. Makana yuk urang pilih guru anu linuwi, anu bijaksana, anu tutur katana nyantun, sopan santun, hingga dakwah nage meresap karena hati urang. Ay nyantun mepan, ka urang nage tembus. Tembus. Gitu. Dadang teh, pernah nampi cariosan ti hiji sepuh almarhum. Mohon. Sakadik sih bah, cerita sahur anjina teh emut dugi kayana dan insya Allah mudah-mudahan terus dijalankan ku dadang gitunya. Cumohon. Anjina teh nyarios bahwa sabar mah cerita tanpa batas, mohon. Ikhlas mah moal berbekas. Lah, di emutan ku dadang teh maksudnya naon ieu teh gitu. Berjalannya waktu akhirnya kapan nak oh ini namina sabar mah satu untung urang gumelar di alam dunia. Nya kada sabar panginten. Leres. Nya ada pasti ah teu aya jalmi ah tos cukup sabarna da teu aya da sabar mah kada sabar gitu. Jadi ngindung kana cai antere bagaikan air mengalir. Iya. Gitu. Mohon. Mantaknya seseorang tidak bisa memponis ke seseorang deui. Leres. Margi naon? Da benten-benten nurani jalmi teh. Hayang kieu hayang kieu hayang kieu. Mohon. Gitu. Aduh para sobatnya ieu teh selain seni leres budaya nah. Tapi aya pepeujeuh keur urang nya ieu teh keur dadang pribadi ge nya aya keur Dudung keur para sobat sadayana mangkana kan tadi teh candak nu saena tinggalkeun nu awon tah kitu mangkana amang mah sanes mama tahan sanes urang-urang we kitu nya mamagan putra Abah. Da pegangan Abah mah kieu mencek bahasa nasional teh mah janganlah mengingat-ingat kesalahan orang lain nya leres. Ingat kesalahan kita kepada orang lain tak ngantisipasi kesombongan leres sabab sasukses apapun sahebat apapun sapinter apapun eta jalmi lamun katumpangan ku sombong salah curang aduh mohon makin seru lah pokoknya mah mohon para sobat masih di Salapan Hiji Kopali Ba Aditya hits panjang masa ayah nu ngalangkung ya tukang sayur Kang Dudung tukang sayur nah, itu.